Nguniang tina iseng tur kalandep ngagambar anu dilekenan kalawan otodidak hasil karya gambar semprot atau airbrush salah seorang warga Sumedang kiwari kawentar kujauhna tur taboga ajen inajen ekonomi anu luhung dina emprona karyana dipikaresep ku klub otomotif jeung Migandung Art Airbrush disalurkeun di Sumedang. Dimimitian ku iseng jeung resep ngagambar di namang pirang barang anu aya. Hari Supriyatna, warga Lembur Gorowong, Kecamatan Cisitu, Kabupaten Sumedang, kiwari kawentar turboga pangasilan tina karyana. Hari anu mimiti ngagambar make cet semprot atau airbrush tahun 2000-an teh, tekungsinya na hasil karyana rea dipikawanoh di saluaran kota Sumedang. Samalah konsumen karyana ti klub otomotif anu aya di saluaran Sumedang. Para konsumena mimiti remen make jasa Hari pikeun ngagambar motorna nalika ngalakonan event-event kajuaraan airbrush. Sebenarnya dari mana dulu? Awalnya mah iseng. Iseng dulu sama teman-teman nyobain motor teman gitu ya. Lama-lama banyak yang pesan ya. Terus ngeliat prospeknya lumayan juga. Lumayan bagus ya. Banyak kan dari luar kota. Dari luar kota. Dari Jakarta, Bogor. Biasanya yang di airbrush itu apa aja lah? Motor. Motor. Banyak kan motor ya kalau untuk kontes. Tapi mobil kadang ada juga. Cuma kebanyakan mobil-mobil truk kayak gitu. Hari miharap seni gambar airbrushna bisa jadi inspirasi pikeun para nonoman di desana. Dianti bisa nyiptakeun lapangan kerja sorangan, oge bisa nyambuangkeun ngaran wewengkona, sarta nambah kabeungharan kelompok seni utamana di Sumedang. Diki Guntara, Bandung TV.